deh, masih tunggu. Tuh siang bager, sok enggak enggak. Udah beli, mama ditandai. Tuh siang, terus tinggal itu terus panas tuh di luar. Udah deh. Iya nama yuk. Udah. Ayo. Ya enggak libak atuh tuh siang. Oke, di keluaran abang malah ini. Dek, ke mana, Dek? Ya, kunaon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana kalau kita? Terus gimana? Ente sengaja we amang ditinggali kuna teu ngalamun wae kunaon. Itu si Dede tadi buka bobo duka langsung ke mana sampai ambek-ambekan gitu. Kunaon deui nya budak teh. Adatna da itu mah sok kacandakeun gitu. Hakuna mah amang ka dieu nya kacandak ieu gitu. Sok malangna teh teu kacandak kuno teh sae. Kita lebih khawatir sakit tuh. Jadi pas semenjak mama sarang bapak saya kan abi tanggung jawabnya. Nya da keur sakitu teh lamun dikerasan nya pasti leuwih ieu ka urangna. Emang kumaha awitna? Jantan awitna teh kieu Adek nok jaga nok cinta soalnya nok cinta teh kesempat ngadele mamana tetap saya untuk melanjutkan nok cintana sing alapur jaga nok cinta Asyhadu an la ilaha illallah. Pak, Pak, abang buka Pak, Pak, Pak. Oh, jadi gitu ceritanya. mohon jantan kan ayeuna abi terus teu aya sasaha terus teu gaduh sasaha. Pamit ya sama AA bantusan abi kumaha carana sasarangan ngadidik si Dede teh kumaha. Insya Allah wah, pasti dibantos lah setiasa ya pami iya mah kekuah dicari usaha sugan we ngadangu cari usaha nggak ke si Dede tos asa ka adinya Lira tos tenangkat tim sanes yang tos aya mah neng sing sabar sugan we kayak biasa mikir dinya Lira Dedena insya Allah pasti dibantosan. Nanti saya nama abade pamitnya balik wihela. Sin, balik ke mana? Sudah tinggal taruh sih Naon?
Deket, teteh, biasa. Saya meninggal jeung urang. Soalnya senang-senang mepul ka masalah. Oh iya, teh. Mantap sih suasana nang. Saya di tahu tuh. Terus kerja aja rokok. Break we lah break. Andi. Iya. Aduh. Sore tas dia acara. Acara. Oh, gue sih Daripada di mah orang teh para rusing kotak butak. Tapi ngomong-ngomong isa orang kampung. Iya, babaturan orang. Biasa, mereka ketemu di jalan, tanya masalah. Nah, enggak saya diajak orang. Nggak cocoknya. Kamu acar buka masalah. Soal masalah mending ulin. Ayo, masin. Erek dulu. Harus sih dia mah. Kenalan orang kancing kenalan. Yo, Tina, tahu mah. Ya guys, ada tong hilapnya ke sorenanya. Siap, Nisin. Jadi telepon. Ya, oke. Satu lah, kena mah telepon wae nya. Udah geus sore, mending kene balik yuk. Siap, Geus siap. sore. Oh iya. Aduh, duh. Kurang balik kita berat. Ayo tuh be bareng. Ayo, ayo. Ayo, ah. Yuk. Ayo, ayo. Ayo. Ada kemana? Kita bang kepada Arama sekarang baru dah. Ya, hari yang Arama tak apal dah. Pada Arama mungkin aja. Tuh ini tak apal dah baru dah kan. Karena janakan amang nama, tapi mohon dah sarang kasih pas sarang cerita daging. Ade nanti kayaknya ayo kenapa deh kita ke mana? Ayo. Neng, Mamang, kalau obat, Mam? Alhamdulillah. Sekali kamu. Kumaha kabar? Alhamdulillah, Mang sehat. Cuman ya si Dede, Desinta tak acan uwi teh enjing. Di enjing ayeuna. Kunaon gitu? Pas abi ngagugahkeun enjing teh, anjeunna malah sesewotan terus keluar. Duga duke ayeuna tak acan aya ka dieu. Palingan perasaan mamang di sore itu enakeun hayang ka dieu.
Kok abi tuh sih Kemana kalian kan? Kemana terus jangan? entos. Terus mana-mana gitu ka pendak mah. Awatos beli ku nanaon. Tidak. Aisyah neng teh masih kumahannya. Ngaran-ngaran budak masih umuran sakituan lah. Sok mulangna teh kabawa penutup parurunggu. Nangil enak mah. Pelarian di Bahayu tuh kemana? Ayo atuh ka mana tapi tas suni. Biasanya sok kemana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalabat. Ayah bajai. Ya punten mah. Tarik. Kumaha si Dede terus ka pendak? Tak acan gue di siang nih ke ayeuna teh tak acan pendak-pendak diikutin kemana nih udah. Oh. Mang kumaha atuh? Ya ayeuna mah mending urang teh ngambil hayu. Tapi kan ayeuna berhubung aya anonos gitu. Yang mending ayeuna mah diani cicing di bumi, kayak ngantosan kan bisi kayak Sinta pulang. Ya tuh. Teu aya ayeuna bae mamang jeung nonos anu melarian yang Sinta. Ngantos aya atuh. Yuk. Kalau mang ieu teh nikung kaleresan ayah mang di dieu. Jadi kan mang sebagai ya intinya mah sebagai sepuhna nya kan sepuhna mah terus teu aya nikung. Jadi sakantareng bade nyarios gitu. Namun ya abi teh serius gitu sareng si Neng teh. Mun dulu cepina mah nyamcan gitu lah kami gitu. Benar. Ya aya amang mah nya syukur nu aya gitu nya. Syukur nu aya kumaha. Kan ayeuna yang diane terus teu gaduh sasaha, teu gaduh ibu, teu gaduh bapak. Kan cuman nya kitu sih. Ari mamang manitipna teh kade sing bisa ngajagana. Sing bisa narimakeun da soalna nya kumaha kaayaan yang diane teh sakit kaayaanana. Insyaallah Jangan teu gaduh. insyaallah pasti narimakeun pisan da ku mata palai ngalamar oge da ku tos yang rejeung barengan ngabimbing si Dede Ya mama Sinta. setuju bae ngarastuju. Kumaha teh ya. Ya gitu. Rencanana sama kan balik deh ka Neng Dianina kita ya mama nuturkeun gitu. Kami abi masih mang hoyong rumah tangga cuman kan satu acan bapak ngantunkeun terus aya amanah gitu. Kedah ngabahagiakeun lah si Dede. Satu acan si Dede bahagia teh keng waka nikah. Nah, gitu meureun eta. Nah, eta mah tinggal tergantung antara Nono sareng Diani bae gitu rek kumaha-kumahanya. Si Amang mah hayu bae gitu. Hayu bae ngarestuhi bae satuju bae. Dari masalah rumah tangga kayaknya itu sih berat hampang-hampang berat lah memang hampang-hampang susah ya tapi kemana lamun kayak dibahas nang kayak tuh terus kaburu itu mata ayo nya ayo tuh terus nang Diani di bumi banyak antosan nang kita ayo mas Hati-hati tuh nya. ya kada hati-hati Hati-hati. Mohon.